Cok, beralanya, beralanya. Ya, biar teli jeng ceyak, biar ada yang beri, biar cepet beak. Kera ije ya, Teh? Oh, ya, bener. Itu katempo di lagi itu. Udah diasupkan. Barok-barok, yang tanya gue mana? Sok, Nisa Sabian. Kurang maksa karena lagi kesepian. Anu kulala itu mana? Teli jeng ceyak. Nah, gue di lemah. Tak, anu bawang, bodas. Ini 12 ya. Siap, itu beda. Oke, mending kasih sawai kadek kurang. Oh, bisa. Bisa sawai, kita tekor deh. Kadek kurang, 89. Itu bener. Ya. Itu bener ya. Kadek kurang. Era kurang. 7. Wah, milih, Wak. Genep. Genep. Iya, bener. 50-an. Kok atuh mau ditambahan teh? Adulungan masih kana gubernur bupati, lobakeun mah can meunang bati. Oke, lamun geus narkotik narkoba, dagangan saeutik deui batina kok wae. Ayo. Mana amin boga keur meuli ieu tingali keur meuli kopi, gula, susu. Ngeunteu. Eta susuna tuh karena dada wae nya. Oh, apan biasa da aya lalaki mah geuninganan sok ikan teri ikan tawes. Naon wae eta? Awewe secara kuat hayang wewes. Iya. Geus aya urang deuk Ariel jeung Citari. Naon deui? Pang isuk keneh deuk langsung lari. Aduh. Teh Ali meuli ganas, teu bari ngocoblak mah kalah sok panas. Heeh. Bener, kalah karasa capena nya. Heeh, doa kencing sehat. Tunggu ba duit, oh deui teh. Anisa Angel. Jangan maksa karena geus teu kuat. Kurupu. Mari li, mili. William. Berapa? Ya, oh, ya.